Asa kurang asa bakal lila dia lagunya. Tur padahal mah malaikat Israil ada ada tapi ukuran sok di poho poho asa bakal lami urang itu pemodal urang ayeuna parantos setengah abad laku aya anu laku di setengah abad seueur. Tapi kadang-kadang eta teh teu dipikir-pikir urang teh nya, teu dipikir-pikir yuswa urang lain nambihan tapi karena kurang berat bilangan nama nambihan. Tapi lamun urang ku Allah dibasihan nyaeta 60 tahun cokot we, ayeuna 50 tahun mung sabaraha deui? 10 tahun deui. Ari ngaran-ngaran ibadah 10 tahun leuheung lamun bener, kumaha lamun teu bener nyumponan kana syarat jeung rukunna paur ka dituna anu diarap-arap hayang salamat dunya akhirat geuning paur eta ngajeunkeun angan-angan wungkul hareup dina jauh tina pihasileun. Nah,